Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu, amma ba'd. Ikhwatul iman rahimakumullah, masih di pembahasan dan Allah Subhanahu wa taala nalika ngajanjian ka Nabi Musa untuk menemuinya di Bukit Tursina selama 40 malam. Tapi yang terjadi ketika Nabi Musa kembali, mereka malah mengkhianati kepercayaan Nabi Musa dengan menjadikan sembahan patung anak sapi. Kita guys turun pisahnya nyembah ka patung sapi anak. lamun misalnya lamun saleuheung lah, lamun misalnya teh sapina gitu gedenya, ya teh lain sapina anakna. Kita teh anak-anak acan dengan ukur patung gitu. Jadi geus kabur akal manusia kusabab nurutan hawa nafsuna sorangan. Nah, wa timbar rahimakumullah. Lalu ketika itu Nabi Musa mengatakan, sebenarnya kalian harus bertobat pada Allah Subhanahu wa taala dengan membunuh diri-diri kalian. Nah, ini ditafsir, ada yang mengatakan sebelum turunnya perintah untuk bertobat dengan cara membunuh itu, Allah menyuruh Nabi Musa memilih 70 orang di antara Bani Israel yang terbaik supaya menemui Allah, menanyakan kumaha carana bertobat. Nah, kita can aya parentah, tapi mereka sudah merasa dengan walama sabqita bi aidihim ra'au annahum qad dalamu, dan ketika mereka sadar dengan datangnya Nabi Musa, mereka menyadari telah berbuat kedoliman dengan melakukan kemusyrikan. Nah, maka Nabi Musa minta pada Allah supaya menunjukkan cara bertobat. Maka Allah memerintahkan memilih 70 orang yang terbaik di antara Bani Israel untuk menemui perintah Allah cara bertobatnya itu di Bukit Tursina. Maka berangkatlah 70 orang itu bersama Nabi Musa di papadonan kitunya. Papadon berarti dipercaya ijam-ijami teh. Tapi lamun misalna ijama anu dikirim ku Bani Israil teh orang terbaik, teu balik deui, kumaha tah Bani Israil kira-kira? Wah, cenah teh bener ieu. Ka mana salaki abi, ka mana budak abi, teu bener ieu Musa jeung sajabina. Maka ketika mereka pergi itu, Allah Subhanahu wa taala ternyata menghukum atau menguji mereka. Ketika mereka datang, maka Nabi Musa itu sedang berkata kepada Allah Subhanahu wa taala, mereka meminta, wahai Musa, biarkanlah kami mendengar suara Tuhanmu. Bani saya melecek gitu. Ya, kami mendengar suara Tuhanmu. Mintakanlah doa untuk kami kepada Tuhan. Tuhanmu, woi, tadi aku Tuhan urang. Nyelicik Nabi Israil, ai butuh ka Allah Tuhan Nabi Musa, ai ngaku henteu gitu. Ai ngaku henteu. Nah, maka ternyata kata Nabi Musa, mendekatlah kalian. Ternyata Nabi Musa itu berada dalam naung-naungan awan. Kemudian mereka mendekat dan mendengar suara Allah Subhanahu wa taala pada Nabi Musa, karena Allah membuka hijabnya itu dengan perkataan lakukan ini dan jangan lakukan. Ada bahasa gitu. Nah, ya geus nguping kitu diijabah. Ya teh naonnya bahasana teh? Diberi hati, mental, apa jantung. Ya culangna teh diberi hati ngadon mental, jantung. Atau Musa sana yang ningali Allah kitu mah cenanya. Ijamatnya maka ku Allah langsung dihukum itu jebret fa akhadatumus sa'iqatu, maka Allah menurunkan hal gintar. Ada yang mengatakan itu sebagai hukuman,
Ada juga yang mengatakan cek Allah teh tongakama ningali kaula cenah. Eta cenah cahaya nawae nu turun itu seperti kilat yang mematikan kalian dan membuat kalian meninggal dunia. Maka datum musaiqatu wa hum yanzurun. Nah, di ayat yang lain mah fasaiqo, ada yang mengatakan meninggal, ada yang mengatakan pingsan. Tapi Nabi Musa berkata, "Ya Allah, bagaimana aku mengatakan kepada Bani Israel sedangkan orang-orang pilihan mereka yang 70 ini kamu diutus supaya memberikan pada mereka jalan bertobat. Ayeuna gegar lempang malarawat kumaha?" Nabi Musa langsung berdoa pada Allah supaya membangkitkan mereka. Ternyata betul ku Allah diijabah bararangkit deui tah jami-jami anu tadi dipingsankeun atau dibuat mati oleh Allah Subhanahu wa taala liuqda ajal musamma supaya mereka menghabiskan jatah umur yang telah ditentukan. Itu jadi dalil mun aya naonnya mati naon hirup deui teh Bu. Can ganti teh. Mati suri. Nah eta teh lain geus maot dihirupkeun deui. Can maot hakikatna mah gitu. Nah, namun misalnya disebutkan maut, dia mengalami proses seperti kematian, tapi dia can maut, mata hirup deui. Berarti ajal nanti can beres, can beak. Nah, iwatu imarahimakumullah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala setelah itu membangkitkan mereka hidup lagi untuk memberikan cara bagi mereka supaya mereka itu bertaubat pada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini diberikan taklif yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala selanjutnya faqtulu anfusakum. Nah, maka bunuhlah oleh kalian. Nah, fa akhadatum as-sa'iqatu wa antum tanzurun itu ternyata ada di antara mereka yang tidak meninggal dunia. Ada mereka yang saling membunuh tapi ada yang masih hidup. Ya teh supaya jadi pepeli rek nu maotna nu ngalaman atawa nu ningalina da sarua ngalaman. Ieu teh geus eueuh deui alasan supaya teu percaya, supaya teu iman. Lamun geus aya nu ngalaman terus teh dibalikeun deui, aya nu ningali terus manehanana teh naon ningali kajadianana kitu, tah teh geus eueuh deui alasan teu percaya. Nah, maka ketika ternyata mereka seperti itu, akhirnya yang terjadi anggar we ingkar deui. Jadi pembuktian apapun itu sabenerna mah lain erek taat, tapi ngan ukur neangan alasan supaya teu nurut. Itunya budak mun ditita. Ya atuh mama mandi. Ya atuh udah can jam genep. Oh, jam genep. Geus jam genep atuh da caang keneh da magribna ngadadak pinter eta budak apa da magribna ge jam genep 18 atuh tuh ngadadak pinter ieu budak. Jadi alasan itu supaya teu ngalakukeun parentah. Nah, ini dalam Al-Qur'an dikatakan latas alu an asya'a in tubdalakum tasukum, tong minta tong nanyakeun hiji perkara lamun dijawab lamun ditemrakeun ngadon mata hese aranjeun gitu. Tong dibiasakeun nanyakeun anu teu memberikan kemudahan ngan ngaberatkeun ke anjeun. Bu, isukan orang angkat teh nganggo acuk warna beureum. Da sakitunya arek beureum naon? Nyeuneukeun beureumna beureum cabe, beureum tomat, beureum deui beureum sikisangka, beureum gurahai, atawa beureum nora atau beureum naon. Jawab bener sebenarnya beureum teh koto teh kuda ya, teh mah hijaunya beureum cabe misalnya tanya. Kan teu boga kabeh, jadi hese emang mah. Termasuk nanya teh teu boga cabe boga tomat. Tah sebutkeun nya asulah nu beureum cabe. Tanya deui kaos atawa gamis. Orek kaos gamis asal di baju jeung warna beureum cabe meunang ieu tanya deui sebenarnya bajuna kaos atawa gamis. Teh ngadon ngahesekeun. Nah dina bahasa kaidah usul fikih mah al umum yabqa ala umumihi, mun perkarana sebutkeun umum geus tetep karena umumna
tidak salah melakukan apapun bagian dari umum itu karena tidak dikhususkan. Atau al mutlaqu yaqa'u ala itlaqi, nu mutlak mah cicing dina kemutlakanana dia itu tidak akan berubah menjadi khusus atau mendapatkan muqayyad ikatan kecuali setelah ada perintah selanjutnya. Mari gitu ikhwatimar rahimakumullah, Allah mah gampang da merintahkeun agama teh yusrun, anu ngahesekeun mah justru sakapeung mah urang sadayana persepsi anu salah sabab teu ngarti jadi we karasa berat. Sakitu rupina tiasa tabiatul insyaallah kita ngajian deui. Qul qali hadza wa astaghfirullah wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.